ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Hadirin ahli pengawasan kuliah subuh rahimani wa rahimakumullah. Dina kesempatan kuliah subuh al-bayana judulnya adalah syurutus sihhatis siyam, syarat-syarat sahih saum. Anu mana yang adalah merupakan kajian kitab Sahih Fiqh Sunnah karya Syekh Malik rahimahullah taala. Syurutus sihhatis siyam, syarat-syarat sahih saum, yustaratu li sihhatis siyam amrani. Disyaratkeun pikeun sahna saum amrani dua perkara. Janten syarat sahna saum teh aya dua. Kahiji at-taharatu minal haidi wan nifas, kahiji suci tina haid jeung nifas, kaduana aniyah berniat. Sakali bahwa syarat sahna saum aya dua, hiji suci tina haid jeung nifas, kaduana niat. Anu mana kantosna suci tina haid sareng nifasna eta mah khusus kanggo kaum hawa, kanggo para istri, para wanita anu sok haid sinareng nifas. Wa huwa syartun li wujubil ada walis sihhati ma'an. Sareng ari suci tina haid sareng nifas manglupikeun syarat wajib, syarat li wujubil ada, syarat wajibna pelaksanaan, wa walis sihhati ma'an sareng syarat sahna. Syarat wajib sareng syarat sah ari suci tina haid sareng nifas mah da ari anu haid sareng nifas mah teu wajibna oge, bahkan haram eta mah melaksanakan ibadah saum. Sehingga saum musonib suci tina haid jeung nifas mah merupakan syarat wajib sareng syarat sah. Kaduana an-niyah berniat fa inna shauma ramadan ibadatun fala yasihhu illa bin niyati kasairil ibadah. Kasairil ibadah. Karena saestuna saum Ramadan ibadatun merupakan suatu ibadah, fala yasihhu illa bin niyati maka teu sah eta saum Ramadan illa bin niyati terkecuali disertai dengan niat kasairil ibadah, teu beda sama ibadah-ibadah anu sanesna. Dalilna qala Allah taala, firman Allah Subhanahu wa taala, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-din hunafa. Al-Quran surat Al-Bayyinah ayat kalima. Eta mangrupikeun dalil niat teh Al-Quran surat Al-Bayyinah ayat 5. Wa ma umiru jeung teu pati-pati aran jeung diparentah illa liya'budullaha iwalti ngankur pikeun ibadah aran jeung ka Allah mukhlishina lahud-din bari ngikhlaskeun agama kanggo Allah unggul napa secara lurus gitu. Janten inti tina niat teh adalah keikhlasan gitu. Beribadah semata-mata karena Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam sareng ngadawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyah. Saestuna ari amal-amal ngankur tergantung kumaha niatna gitu. Hadis riwayat Bukhari Muslim.
Salajengna wa al-wali'an al-imsak qad yakunu lil adah. Sareng saestuna al-imsak menahan diri, misalnya menahan diri tina tuang leueut teh qad yakunu lil adat, terkadang terjadi hal tersebut lil adati karena kebiasaan. Geus biasa wae mah tara dahar tiduran janari dahar teh gewe dahar teh maghrib, terkadang bisa kitu gitu. Auli adamil istihad atawa karena teu hoyong we teu tuang leueut setenan di siang hari gitu. Auli marotin atawa teu dahar minumna teh limarotin karena gering. Aul riyadatin atawa karena riyadhah tirakatan. Al ghairi dalik sinaran anu sanesna. Bisa realisasinya seperti itu, seseorang melakukan imsak, menahan diri tetuang teh terkadang bisa terjadi karena merupakan sebuah kebiasaan, bisa terjadi karena nafsu makan, nafsu minum, bisa terjadi karena sakit ataupun melakukan tirakatan. Nah, fala yata'ayyanu illa binniyah, maka tidak bisa dibedakan, jadi pastikan eta ngalakukeun imsak tersebut illa binniyati, terkecuali dengan niat gitu. Tah anu ngabeda teh niatna gitu. Nah, niat teh melaksanakan ibadah saum lillahi ta'ala karena Allah, melaksanakan saum Ramadan gitu. Atau karena gering itu barang dahar teh. Nah, qala An-Nawawi, berkata Imam An-Nawawi, la yasihu shaum illa binniyah wa ma'aluha al-qadr. Saur Imam Nawawi, la yasihu shaum illa binniyah, teu sah saum, teu sah puasa illa binniyati, terkecuali dengan niat. Wa ma'aluha al-qadr, sareng ari tempat naetan niat al-qadr dina teh. Di sana kita Rawdatul Thalibin juz 2 halaman 350. Salajengna wa yustaratu li ijza'in niyah arba'atu syurutin. Sareng disyaratkeun pikeun sahna niat teh 4 syarat gitu. Lamun tadi syarat sahna saum aya 2, kahiji suci tina haid jeung nifas, anu otomatis ieu mah merupakan syarat wajib. Kaduana berniat. Tah adapun pikeun syarat sahna niat aya 4 syarat. Pikeun syarat sahna niat puasa teh aya 4 syarat. Kahiji al-jazmu, mastikeun. Kahiji al-jazmu, mastikeun, wa yustaratu qat'an litaraddudi. Jeung disyaratkeun pasti ulah ragu-ragu, maksudna pasti mastikeun ulah ragu-ragu, sehingga hatta launawa lailata syakki siyama badin in kana min Ramadan lam yajuzhu, sehingga lamun teh mah berniat pentingna secara ragu-ragu siyama badin puasa poe isuk teh ragu-ragu in kana min Ramadan lam yajuzhu, lamun terbukti eta saum teh adalah saum Ramadan lam yajuzhu, maka teu sah saum. Sebab nepi ka janari dulu ragu-ragu keneh gitu. Ragu-ragu keneh puasa mah gitu. Tah lamun gitu dina gambaran sapertos kitu lam yajuzhu, maka teu sah. Sebab kudu syarat berniat teh kudu al-jazm, pasti ulah ragu-ragu. Kaduana at-ta'yin, nangtukeun. Nangtukeun teh saumna maha saum wajib Ramadan. Saum wajib teh kana aya 3 rupi, saum Ramadan, atanapi saum kifarat, atanapi saum nadar, atanapi saum sunat bahkan gitu nya. Fala budda min ta'yin niyah fi shaumi Ramadan wa shaumil fardhi wal wajib. Teu meunang teu kudu nangtukeun niat dina saum Ramadan, dina saum fardu sareng dina wajib. Wala yakfi ta'yinu mutlaqi saum. Teu cukup tibah nangtukeun mutlaqus saum, saum mutlak, saum secara umum gitu. Da kumargi aya sabaraha rupi gitu, ulah saum secara umum, tapi kudu pasti saumna saum Ramadan. Ari saum secara umum bisa wae saum sunat, bisa
wae anu wajib ge saum kifarat biasa wae saum anu nadar gitu nya kan wajib gene saum dinadar ge janten wajib. Nah wala ta'yinu saum muayyanin ghairu Ramadan. Indal jumhur khilafan li Abi Hanifah wala ta'yinu jeung teu kudu ditantukeun saum muayyanin secara tentu ghairu Ramadan terkecuali saum Ramadan. Indal jumhur menurut pendapat mayoritas para ulama. Jantan saur pendapat mayoritas para ulama khusus saum Ramadan kedah disebutkeun, kedah ditantukeun itu dina mana urang bahwa ieu teh saum Ramadan. Terkecuali lamun saum-saum anu sanesna khusus Ramadan kedah ditantukeun. Jantan peryogi dina niatna ta'yin nangtoskeun saum naon. Sok sanaos khilafan li Abi Hanifah nyulayan karena pendapat Abu Hanifah. Saudara Hanifah begitu, tapi sejumlah ulama kedah ta'yin khususna dina Ramadan. Kedah ditantoskeun jenis saumna. Katiluna tina syarat sahna niat adalah at-tabyid gitu. At-tabyid teh hartosna berniat di malam hari. Wa huwa iqamun niyah fil lail. Jadi berniat di malam hari. Di malam hari maha ma baina dulu bisamsi ila tulu'il fajri. Tawakosna berniat luas antawis terbit dari antawis suruh napanon poe sampai ka terbit fajar. Waktuna berniat teh disebut tabyid, berniat di malam hari. Mulaina dimulai suruh napanon poe sampai ka terbit fajar batasna. Negatan wakos dikeun berniat saum Ramadan. Wa hadza syartun indal Malikiyah wa Syafi'iyah wal Hanabilah. Inilah syarat di kalangan ulama mazhab Maliki, ulama mazhab Syafi'i dan ulama mazhab Hanbali gitu. Sauraran dina kedah syarat niat teh kedah tabyid berniat di malam hari. Yakni nu disebat di malam hari teh dimulai suruh napanon poe batas akhirna sampai ka terbit fajar sidik. Terbit fajar sidik teh anu sok dikumandangkeun adzan subuh teh terbit fajar sidik. Dasar aran dina karena hadis Ibnu Umar an Hafsah radhiyallahu anhuma. Hadis Ibnu Umar kata binti Hafsah anan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man lam yujmis siyam qabla al-fajri fala siyama lahu." Sing sajama anu henteu berniat saum qabla al-fajri samemeh terbit fajar fala siyama lahu maka teu aya saum keur dirina yakni saumna teu sah. Pikeun jalema anu henteu berniat sebelum terbit fajar gitu. Pala siyamalahu maka teu aya saum kedina yakni saumna teu sah. Nah ya hadis akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidzi wa Nasa'i wa Ibnu Majah bisana di sahih lakin ala bil waqfi. Hadis ditakhrij ku Abu Dawud, At-Tirmidzi, An-Nasa'i sareng Ibnu Majah. Tajantan salah katiluna adalah tabyid yakni berniat di malam hari gitu. Salajengna nah disyaratkeun deui nyelang heula hal yustaratu tabyidun niyah fi siyami tatawwu. Nah disyaratkeun tabyidun niyah berniat di malam hari dina saum sunat. Kan jelas memang saum Ramadan saum wajib kumaha lamun dina saum sunat misalnya Senin Kamis gitu. Nah disyaratkeun deui berniat di malam hari. Di dia terjadi perselisihan pendapat, ikhtilaf perbedaan pendapat di kalangan para ulama. Berhubung ayat dua hadis. Hadis pertama, man lam yujmi siyam qabla al-fajri fala siyama lahu. Hadis Hafsah ya. Riwayat di Hafsah, barang siapa orang yang tidak berniat saum sebelum terbit fajar fala siyama lahu maka tidak ada saum baginya, tidak sah saumnya. Hadis kedua kata binti Aisyah radhiyallahu anha qalat dakhala alayya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam data yaumin. Nabi sallallahu alaihi wasallam parantos lebet ka bumi sim kuring saur Aisyah
istri beliau, istri Nabi data yaumin pada suatu hari. Faqala maka Nabi bersabda hal indakum syai'un naha gaduh tuangeun saur Nabi. Qulna maka nawalal Nabi saur Aisyah lah teu aya Rasul teu aya naon qala maka Nabi bersabda fa inni idzan shaimun maka atuh lamun kitu mah kaula rek puasa. Summa atana yauman akhar kemudian Nabi sallallahu sumping deui ka bumi Aisyah yauman akhar pada hari yang lain. Faqulna maka kami berkata saudara Aisyah radhiyallahu anha ya Rasulullah wahai Rasulullah udiya lana haisun aya memasihan hadiah ka urang haisun sebuah seekor kambing. Faqala maka Nabi bersabda arinihi cing sok hadieukeun temongkeun ka kaula falaqad asbahtu shaiman ti isuk-isuk kaula saum dacan barang tua. Fakala lajeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tuang gitu. Hadis dikeluarkeun akhrajahu Muslim ditahrif ku Imam Muslim dan aya dua hadis gitu. Tah ari jumhurul ulama mah ngompromikeun dua hadis. Salahkah masalah kajamu dikompromikeun duana diamalkeun dia hadis. Hadis pertama anu menyatakan barang siapa orang yang tidak berniat saum sebelum terbit fajar maka tidak ada saum baginya yakni saumnya tidak sah gitu. Namun berniatna kaberangan di dada ta eta dipergunakeun ku mayoritas para ulama dina saum wajib yakni saum Ramadan. Adapun hadis anu kadua bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mepet ka bumi istrina yakni Aisyah di siang hari ngan anjeunna teu acan barang tua naroskeun tutuangeun ternyata kusabab anjeunna seseorang anu ngagabungkeun antawis seseorang anu goniun syakir orang kaya yang bersyukur ataupun fakirun sabir orang yang fakir tapi bersabar gitu. Dina teu aya tuangeun teh ternyata teu aya tuangeun salih alih acan biasa dituang akhirna fa inni idzan shaimun maka Nabi sallallahu bermaksud untuk berniat untuk saum janten niat saumna teh diradak ti beurang gitu sabab teh tuangeun tah eta mah dina saum sunah janten atuh hari saum sunat mah boleh didadak berniat nah gitu. Ada hari saum wajib mah saum jumhurul ulama tetap usah berpegang teguh karena hadis Hafsah janten berniat teh kudu di malam hari sebelum terbit fajar. Sok sanaos ari ulama mazhab Hanafi mah yakni ulama mazhab Hanafi mengikut Abu Hanifah memperbolehkan berniat saum wajib misalnya saum Ramadan didadak ti beurang oge asar teu acan lingsir matahari asar teu acan masuk waktu duhur gitu. Saur ulama mazhab Hanafi gitu. Tertenangan aya ikhtilafan aya perbedaan pendapat di kalangan para ulama. Tadi dia biasa disimpulkan itu bahwa hari saum sunat mah berdasarkan hadis Aisyah sampai biasa niatna didadak di siang hari berdasarkan dina kejadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gitu. Sok sanaos saur Syekh Malik rahimahullah taala qultu kilal madhhab ini yahtamilu adalil wasyratu tabyin fit tatawu ahwat wallahu a'lam. Sebab dua pendapat memiliki dalil. Sareng Syekh Malik rahimahullah wasyratu tabyin fit tatawu ahwat wallahu a'lam. Sareng pensyaratan tabyid dina saum tatawu berniat di malam hari disamikeun sareng saum wajib sok sareng saum sunat ahwat itu lebih hati-hati. Wallahu a'lam. Eta komentar di penyusun kitab Shahih Fiqh Sunnah sok sareng saum sunat oke, sok sareng saum sunat oke agar berniatna kedah di malam hari itu lebih hati-hati daripada diniatan didadak di siang hari gitu. Yo hati-hati ya. Salajengna tajdidun niyah li kulli lailatin min Ramadan memperbaharui niat setiap malam di bulan Ramadan gitu. Tahiyat merupakan pendapat mayoritas para ulama, jumhurul ulama kedah niat teh diupdate gitu. Lamun dina ieu mah diupdate diperbaharui setiap malam gitu. Tiap malam oke berniat teu disakalikeun sabulaneun sahur pendapat
mayoritas ulama jumhur ulama. Sok sanaos saur Imam Malik oge satu riwayat di Imam Ahmad boleh berniat bisa kali di awal Ramadan berniat sabulanan nahu takfin niyah wahidatun anis syahri kullihi fi awwalihi. Saestuna cukup ke seseorang berniat wahidatun sakali anis syahri kullihi tina sabulanan tina keur sakabeh bulan. Keur sabulanan lah di awalihi di awal Ramadan. Kas salat berbeda seperti salat. So Imam madhab Maliki, Imam Malik seperti itu. Adapun ahli jumhur ulama mayoritas para ulama bahwa berniat kedah setiap malam diperbaharui. Alasannya karena saum Ramadan adalah ibadah anu terpisah-pisah wali anak kula yaumin ibadatun mustaqilah. Karena setiap hari juga ibadatun mustaqilah ibadah anu terpisah. Layar tadi itu ba'du bi ba'din tidaklah berhubungan satu hari dengan hari yang lain sebab kesalahan kebuka gitu. Nah, suasana itu terjadi berikhtilafan di kalangan para ulama dan saur mayoritas para ulama penting memperbaharui niat, ngupdate niat setiap malam. Nah, salajengna kultu nyangam musim kuring saur Syekh Abu Malik rahimahullahu taala wal awal arjah li umumil hadis. Dina berikhtilafan eta wal awal pendapat anu pertama arjah itu lebih unggul karena umumnya hadis bahwa Syekh Malik rahimahullah taala cenderung karena pendapat jumhur ulama mayoritas para ulama anu memperbaharui niat dina setiap malam. Salajengna faidatun sebuah faidah tina wacana pembahasan niat ieu sebuah faidah tatahaqqaq an-niyah alal wasfil mutaqaddam bil qiyam bi waqti sahar. Bisa terbukti eta niat kanyataanna eta niat alal wasfi al mutaqaddam kalawan memenuhi kriteria anu parantos diuraykeun tadi. Syaratna niat teh aya opat kahiji al jasmu mastikeun gitu. Mastikeun dina hartosan ulah ragu-ragu kaduana at-ta'yin angkukeun jenis saumna. Katiluna at-tabyid jadi berniat di malam hari batasnya sampai terbit fajar. Kaopatna adalah tajdidun niyah memperbaharui niat likulli lailatin setiap malam. Ta eta sadayana bisa terbukti, bisa nyata gitu. Bil qiyam ku jalan seseorang hudah nyaring di waktu sahar dina waktu sahur. Wa tanawali ta'am sareng menyantap makanan. Wasyarab sareng menyantap minuman bidalikal waktu dina waktu jangan waktu sahur teh lasiaman terutama liman lam yakun hada biadatin lahu pikeun jalema anu tara biasana nyaring dina waktu sahur tuluy barang tuang leueuh tigori aya saum ari lain dina hari-hari rek saum mah tara biasana oge kot nyaring janari tuluy kana piring orang tua makan besar tara-tara biasana. Tuh, tah ku jalan seseorang nyaring gitu udah terbangun di waktu sahur tuluy menyantap makanan dan minuman boro-boro pelaku masih anu lalajo geus bisa nyimpulkeun si eta mata nyaring oge karena rek puasa. Kusabab begitu bahwa ku jalan mah saum tuluy bermaksud rek puasa geus berhasil niat saum. Lianna niyah ya al-qasdu ila syai' awil iradah. Karena anu dimaksud niat dina saum ya al-qasdu adalah maksud ila syai' melaksanakan sesuatu awil iradah lah. Nu dimaksud niat tidak adalah maksud. Lamun ditanya naon maneh makan hudah tuluy make jeung barang dahar tuang leueun makan besar kitu lamun ditaros teh pasti ngajawabna karena rek puasa. Tah rek puasa tersebut teh niat maka geus berhasil. Bari dilakukan di bulan Ramadan tanpa sebagai puasa wajib puasa Ramadan. Wahada qad hasala lahul qasdu al-mu'tabar wallahu a'lam. Dan ini telah berhasil maksud anu para anu mu'tabar gitu. Janten ari dina pelaksanaan teu sulit gampil dunia teh dan bisa ku jalan seseorang terbang dina waktu sahar kemudian menyantap makanan mah teh geus ngamaksud rek puasa Ramadan tah kitu teh geus berhasil niat saum Ramadan.
dan buktasna sulit rumit tapi gampil sesuai sama kaidah ad-dinu yusrun binisbati adyan qablah, bahwa agama ini adalah mudah bila dibandingkan dengan agama-agama sebelumnya. Ma yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah justru menghendaki kemudahan dan tidak menghendaki kesulitan. Rupina para wali sadaya dan sahabat-sahabat atur mudah-mudahan aya manfaatna. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi